Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Kultum Ramadan. Acara ini dipersembahkan oleh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Pemirsa sahabat radar rahimakumullah. Bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Bersalawat terhadap Nabi, mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Topik ceramah kultum dina saat ayeuna nyaeta keutamaan ilmu. Pemirsa sahabat radar rahimakumullah. Dina salah sawios hadis digambarkan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan ilmu anu terjadi pada diri Nabi Sulaiman bin Daud alaihi wasallam. Nabi Sulaiman dipiwarang milih ku Allah bainal ilmi wal mulki, antara ilmu sinarang tahta. Tahta meliputi kana harta wanita sinarang anusanesna deui. Ternyata kalayan idin Allah Subhanahu wa taala, Nabi Sulaiman milih ilmu. Kunaon Nabi Sulaiman make milih ilmu? Sebab dengan ilmu segala sesuatu akan tercapai. Ku ilmu hirup jadi mudah. Upami tema Allah Subhanahu wa taala piwarang milih ka urang bainal ilmi wal mulki, antara ilmu jeung tahta, termasuk anu meliputi harta wanita komo jaman ayeuna pulsa jeung kuota. Siga-sigana urang sadayana mah milih teh nomor kadua jeung nu sejena. Ilmu mah sigana di nomor tilukeun. Namun ku keimanan, ku keyakinan orang, ku keunggulan jeung ku keutamaan ilmu, orang sadayana pamitiasa mah milih ku ilmu. Naon sababna? Ahli syair nyarios, dengan ilmu hidup jadi mudah, dengan iman hidup jadi terarah, dengan Islam hidup jadi pasrah, sekalipun dengan seni hidup jadi indah. Lumawi, setiap hari sabada sholat fardu lima waktu, usahakan sing bisa tambah-tambah ilmu. Ilmuna ilmu anu manfaat. Ku aosan doa Rabbi zidni ilman nafi'a warzukni sareng sanesna deui. Kuen sakitu, mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dijantenkeun ahli ilmu, ahli amal, ahli ibadah, sae munggu Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sakitu anu tiasa didudikeun. Hatur nuhun kana perhatosanna. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Anda telah menyaksikan Kultum Ramadan. Acara ini dipersembahkan oleh